Bismillahirrahmanirrahim. Tekrani logatan deui bismillahna. Kitabul imani ari ieu kitab nyaritakeun iman. Babul imani ari ieu bab nyaritakeun iman wa qouli nabi jeung ucapan kanjeng nabi buniyal islamu ala khamsin lapan buniyal islamu ala khamsin. Uyuh astagfirullah dilagukeun. Iya, atur nuhun ya. Oke, pilih bade ngadamel soundtrack Gaida Suroya Buniyal Islam Alhamsin ka deui nya. Mohon. Oke, ayeuna mah ieu wong lugatan geus lainnya. Buniyal diadegkeun non al-islamu agama Islam Alhamsin netepan kana 5 perkara. Wahwa jeung ari itu iman eta qaulun hiji ucapan wa fi'lun jeung padamelan. Jadi diucapkeun jeung dipigawe. Wa yazidu jeung nambahan itu iman, wa yanqusu jeung ngurangan itu iman. Qala ngucap Allah Ta'ala liyazdadu imanan ma'a imanihim. Liyazdadu karena supaya tambah-tambah itu jama-jama. Naonana imanan imana ma'a imanihim sarta imana itu jalma-jalma nu geus ti heula iman panjangna gitu sarta imana jalma-jalma anu geus ti heula iman. Jadi aya nu anyar iman aya nu geus lila imana gitu. Wazidna jeung nambahan Allah hum ka itu jalma-jalma hudan kana pituduh. Wa yazidu jeung nambahan salah Gusti Allah alladina ka jalma-jalma ihtadau anu geus meunang hidayah itu ladina hudan kana pituduh. Waladina jeung ka jalma-jalma ihtadau anu meunang hidayah atau meunang pituduh itu ladina zada tah nambahan Allah hum ka itu ladina hudan kana pituduh. Wa ta jeung maparin Allah hum ka itu ladina taqwahum kana taqwana itu ladina. Wa yazdada jeung narima tambah-tambah saha aladina jalma-jalma amanu anu iman itu ladina naonana imanan imana. Waqoli jeung waqulu jeung dawan Allah ayyukum zadathu hadhihi imanan. Ayyukum ari saha ti aranjeun kabeh. Ari saha ti aranjeun kabeh zadat eta nambahan. Hu ka itu ayun naon hadhihi ieu ayat imanan kana kaimananana. Pama ladina maka anapun ari jama-jama amanu anu ariman itu ladina pazadat tah nambahan itu ayat ku dibacakan ayat Al-Qur'an gitu hum ka itu ladina imanan kana kaimananana. Wa qauluhu jeung dawuh Allah jalla maha agung non zikruhu nyaritakeunana itu kaul atau nyaritakeunana Gusti Allah fahsyauhum fazadahum imana. Fahsyau tah kudu mikarempan arajin kabeh hum ka itu kufar pazada tuli nambahan Allah hum ka kanjeng nabi jeung sahabat. Eusina mah sanes sahabatnya kan disebut nu kabeh pokona jalma Islam nu harita. Imanan kana kaimananana. Pokol wa ta'ala jalawan Allah Ta'ala wa mazadahum illa imana wa taslima. Wa mazada jeung tepati-pati nambahan Allah hum ka itu kaum illa imanan kajaba kana kaimananana wa tasliman jeung kana kaislamanana. Wal hubbu jeung ari cinta pilahi karena Allah ana uhibuka pilah. Wal bugdu jeung bendu pilahi di jalan Allah deui wae eta minal imani tina sapalihna kaimanan kitu. Jadi aya ana uhibuka pilah eta teh ciri iman. Wa kataba jeung nyuratan saha Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz ila Adi bin Adi analil imani karena saya sunah ya tetep bikin iman paro idun ari aya bagian-bagian wa syaro'iun jeung pirang-pirang dahan wa hududan jeung pirang-pirang batasan wa sununan jeung pirang-pirang jalan. Pohon maka saja mana istakmala anu nyampurnakeun si iman ha kana itu paro'id. Istakmala tah nyampurnakeun si iman al-iman kana iman. Pohon jeung saja mana lam yastakmil anu henteu nyampurnakeun si iman hakana itu paroid lam yastakmil tah teu nyampurnakeun si iman al iman kana iman. Fa in aish maka lamun hirup keneh kami cek Umar bin Abdul Aziz pasa ubayinu
maka rek mertelakeun kami ha kana itu faraid lakum ka arajeun kabeh hatta ta'malu sahingga ngamalkeun arajeun kabeh biha kana itu faraid ngan wa in amut jeung lamun maot kami pamama ka henteu ana ari kami eta ala sahibatikum netepan kana jadi batur arajeun kabeh beharisin kana anu kadedemes ku dunya pokok jeung ucap saha Ibrahim walakin liat ma'ina kolbi walakin liat ma'ina jeng tetapina supaya narima tentrem narima tenang naon kolbi hati kami kola ngucap sah Mu'ad Mu'ad ijlis kudiuk anjin bina serta urang sarerea numinu rek iman urang sarerea saatan kana sawaktu pokok jeng ucap sah Ibnu Mas'ud Ibnu Mas'ud al yakin ari yakin eta al iman nu iman kulluhu tegesa sakabena itu iman iman teh yakin teh yakin teh iman teh pokok aja ngucap sahib Umar Ibn Umar layab lu gumal nepi sahal amdu hiji hamba hakikota takwa karena hakikatna takwa hata yada sehingga ninggalkan itu si amdu makana perkara haka anu mang-mang itu ma pisodri dina hate na tau dina dadana pokok aja ngucap sahib mujahid mujahid syaro'ana gelarkan Allah lakum ka arajin kabeh awusonak awusoinakanya wa awusoina gunama wa awusoina jeng ngawasiatkan kami Allah kakak anjin ya Muhammad hein Muhammad wa iyahu jeng ka nabi nu dinan kana agama wahidan anu sahiji jadi agama Nabi Muhammad jeng agama Nabi Nuh teh akur-akur kene kan beda zaman pokok jeng ucap sa Ibnu Abbas Ibnu Abbas syiratan kana jalan wa min hajan jeng tegesna jalan aya sabilan tegasna jalan jadi hatina syirah jeung minhaj akur-akur keneh aya manhaj manhaj teh jalan aya manhaj salafi nu kaditu tah wa sunnatan jeung kalakuan babun ari eta hiji bab doa hukum ari doa arajeun kabeh eta imanukum iman arajeun kabeh eta ciri iman arajeun kabeh hadasana Ubaidillah bin Musa qala Ubaidillah habarona Hamzah bin Abi Sufyan an Ikrimah bin Khalid an Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala Ibnu Umar qala ngucap sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bunyal Islam ala khamsin bunyal diadegkeun ana Islam agama Islam ala khamsin tetepan kana lima perkara syahadati alla laha illallah ta'ala syahadati alla ilaha illallah tegasna nyaksikeun kana tadi pangeran kajaba Allah wa anna Muhammadan jeung saesuna kanjeng Nabi Muhammad eta Rasulullah utusan Allah wa iqamis shalah jeung ngadegkeun salat wa itai zakah jeung mayaran zakat wal haji jeung munggah haji wa shomi ramadan jeung puasa bulan ramadan enggak ulah waka rapi babu umuril iman ari ibab nyaritakeun pirang-pirang perkara iman wa qolillahi ta'ala jendawan Allah ta'ala laisal birro angtuwallu wujuhakum kibalal masyrik wal maghrib laisa lain atau teka asub albiro kana kahadean antuwalu kana yin ngabalir aranjin kabeh atau madepkeun aranjin kabeh apalah madepkeun tah wujuhakum kana beungeut aranjeun kabeh kibalal masyriq ka belah masyriq masyriq teh naon wetan kulon wetan wal maghrib jeung ka belah maghrib atawa kulon walakin albi rojeun tetapi ada kahadean eta manjalma amana anu iman siman billahi ka Gusti Allah wal yaumil akhir jeung kana poe akhir wal malaikati jeung iman kana ayana para malaikat wal kitabi jeung iman kana ayana kitab kitab Allah wa nabiyyin jeung iman kana ayana para nabi wa ata jeung ngadatangkeun siman al mala kana harta ala hubih netepan ka anu dipikaresepna ku itu man zawil kurba ka anu ngabogaan baraya jadi ata teh maksudna mere harta anu dipikaresep ka kerabat zawil kurba wal yatama jeung ka anak yatim wal masakin jeung ka jalma miskin wa ibnasabil jeung ka ibnu sabil wasailin jeung ka jalma anu marenta kabeh wa firiqob jeung ka abid mukatab wa iqomi sholati jeung wa iqoma jeung ngadegkeun siman asolata kana salat wa ata jeung mayar siman azakata kana zakat wal mupuna mupu teh naon teh mupu teh panen
Lai wal mupu jeung jumponan si jalma bi ahdihim kana janjina itu jalma-jalma. Idza ahadu di mana-mana janji itu jalma. Wasobirina jeung anu sobar kabeh. Pil ba'sa'i dina waktu payah. Wadoroi jeung dina waktu madarat. Wahinal ba's jeung tegasna dina waktu payah. Ulaika ari jalma-jalma eta ladina jalma-jalma sodaku anu balener itu ladina. Wa ulaika jeung ari ladina hum eta ari ladina ulaik eta almuttaqun anu takwa kabeh. Qad aflaha nyata bagja sa almu'minun jalma anu iman al ayah. Hadasana Abdullah bin Muhammad qala Abdullah hadasana Abu Amir al-Aqdi qala Abu Amir hadasana Sulaiman bin Bilal an Abdullah bin Dinar an Abi Shalih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngucap Kanjeng Nabi al-imanu ari iman eta bid'un ayat 7 wasituna jeung 60 naonana syubatan cabangna 67 cabang wal haya'u jeung ari boga kaera gaduh kaisin eta syubatun hiji cabang minal iman tina iman babun ari eta hiji bab al muslimu ari jalma islam eta manjalma salima anu salamet saha al muslimuna jalma anu islam kabeh min lisanihi tina lisana itu si iman wa yadihi jeung leungeuna itu si iman. Hadasana Adam bin Abi Iyas qala Adam hadasana Syu'bah an Abdullah bin Abi Safar wa Ismail an Isumbi an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngucap Kanjeng Nabi al muslimu ari jalma Islam eta manjalma salima anu salamet sa al muslimuna jalma anu Islam kabeh min lisanihi tina lisana itu siman wa yadihi jeung leungeuna itu siman. Wal muhajiru jeung ari jalma anu hijrah ieu biasana dianggep pidatonya wal muhajiru jeung ari jalma anu hijrah eta manjalma hajaro anu hijrah si iman ma tina perkara naha anu ngalarang saha Gusti Allah anhu ka itu iman. Qala ngucap sa Abu Abdullah wa qala jeung ngucap sa Abu Muawiyah hadasana Daud an Amir qala Amir sami itu nguping kuring Abdullah ka Abdullah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waqala jeung ngucap sa Abdul A'la an Daud an Amir an Abdullah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babun. Ayul Islam ari anu mana Islam eta abdolu leuwih abdol itu Islam. Mana sih Islam anu lebih unggul? Hadasana Sa'id bin Yahya bin Sa'id al-Qursyi al-Qurasyi. Qala ngucap Sa'id, hadasana Abi, qala Abi, hadasana Abu Bardah bin Abdullah bin Abi Bardah, an Abi Burdah, an Abi Musa radhiyallahu anhu, qala Abi Musa, qalu ngucap sahabat, ya Rasulullah, hai Rasulullah, ayul Islam afdalu, ari anu mana Islam afdalu anu leuwih unggul itu Islam? Qala ngucap Kanjeng Nabi, man salimal muslimu namin lisanih wa yadihi lapad man salima. Man eta jalma salima anu salamet saha al muslimuna jalma anu Islam kabeh min lisanihi tina lisana itu si iman wa yadihi jeung pananganana itu si iman. Babun ari eta hiji bab. It'amu ta'ami ari mereka daharan beugeura ka dieukeun. Eta minal islami tina sawayana ciri Islam. Jadi sok berang bere daharun. Hadasana Umar bin Khalid. Qala Umar hadasana Alas an Yazid dan Abil Khair an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma ana rajulan saya sunah hiji lalaki eta saala naroskeun itu si rajul an nabiya ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayul Islam khair ayul Islam ari anu mana Islam eta khairu leuwih alus itu Islam. Qala ngucap kanjeng Nabi tut'im kudu meredahar anjeun atau ama kana kadaharan wa taqra jeung kudu maca anjeun assalamu kana assalamu alaikum sanespe alaman ka jalma arobta anu kenal anjeun wa manjeung ka jalma lam ta'rif anu tekenal anjeun. Jadi mun kenalan teh assalamu alaikum ngimpe nya itu babun ari eta hiji bab minar imani eta tetep dina sapalihna iman ayuhibba ari yen meka cinta si jalma ayu hibunya ayu hiba an kata ayu hiba li akhihi kadulur nasiman makana perkara yuhibu anu mika cinta siman li nafsihi pikeun dirina itu siman. Hadasana Musaddad qala Musaddad hadasana Yahya an Subah an Qatadah an Anas radhiyallahu anhu alin Nabi sallallahu alaihi wasallam
qala Husain hadasana Qatadah an Anas an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngucap Kanjeng Nabi layu minut teu iman sahadukum salah saeja rajin kabeh hatta yuhibu sehingga mikaresep si ahad li ahihi kadulur si ahad maka na perkara yuhibu anu mikaresep si ahad di nafsi pikeun dirina si ahad babun ari eta hiji bab hubbur rasuli ari cinta ka Rasul sallallahu alaihi wasallam eta minal iman tina sapalina kaimanan atawa tina sapalina ciri iman. Hadasana Abu Yaman qala Abu Yaman habarna Su'aib qala Su'aib hadasana Abu Zina danil A'raj an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngucap Kanjeng Nabi fa waladhi maka demi zat nafsi anu ari diri kami eta biadihi aya dina kakawasana itu ladhi la yu'minu teu iman saha ahadukum salah atawa teu sampurna iman saha ahadukum salah saja rajin kabeh hatta akuna sehingga bukti kami nabi maksudna eta ahabu leuwih dipikaresep ilahi munggusim ahad min walidihi tinimang bapakna itu si ahad wa waladihi jeung anakna itu si ahad hadasana Yaqub bin Ibrahim qala Yaqub hadasana Ibnu Iliyah an Abdul Aziz bin Suhaib an Anas an Nabi sallallahu alaihi wasallam tahwilul hadis diwayanya ha wa hadasana Adam qala Adam hadasana Sumbahan qala dan Anas qala Anas qala ngucap sa Nabi sallallahu alaihi wasallam tenang tenang la yuminu teu sampurna iman saha dukum salah saja rajin kabeh hatta akuna sehingga bukti kami eta ahabalu dipikaresep ilahi munggu si ahad min walidihi tinimang bapana itu si ahad wa waladihi jeung budakna itu si ahad wa nasi jeung jalma-jalma ajmaina tegesna sakabehna babun babu halawatil iman ari ieu bab nyaritakeun amisna iman iman amis amis hadasana Muhammad bin Musana qala Muhammad hadasana Abdul Wahab As-Sakofi As-Sakofi qala ngucap Abdul Wahab hadasana Ayyub bin Abi Kilab anana sana Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngucap Kanjeng Nabi salasun ari tilu jalma atau tilu perkara man tegasna jalma kuna anu bukti itu salas pihi di siman wajada tah manggian siman halawatal iman kana amisna kaimanan aya kuna tegasna kajian bukti salah Gusti Allah wa rasuluh jeung utusan Allah eta ahabaluh dipikaresep ilahi munggu si jalma atau siman mimma tinimang perkara siwahuma salianti Allah jeung rasul wa ayuhiba jeung mikaresep itu siman almaraka hiji jalma atau ka hiji jalma la yuhibbu mikaresep ka hiji jalma nya iman make al alna al lil ma'rifat la yuhibbu anu teu mikacinta itu si man hu kasih mar'u illa lillah kajaba karena Allah wis aya karena Allah bisa wa ayakra jeung yan mikangewa itu si jalma aya udah kana yan balik di si jalma fil kupri dina kakupuran geus iman hoream kana kupur deui kama ayakra ka sapertikeun yan mikangewa si iman ayuk dapa kana yan dialungkeun itu si iman pinari dina atawa kana seuneu babun ari eta hiji bab alamatul imani ari cirina iman eta hubul ansor cinta ka sahabat ansor hadasana abu jadi ka GP ansor ka de wayahna ya nging di musuhan ansor teh sahabat jadi saya nama saya na EP jeung ansor berdampingan wayahnya teu nging di musuhan hadasana abul walid qala abul walid hadasana sumbah qala sumbah abaroni abdullah bin jabir qala ngucap abdullah cantik cik tenang tenang sami tunggu pingkuring anas serka anas anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngucap kanjeng nabi ayatul iman ari cirina iman eta hubul ansor resep ka ansor wahayatul cirina iman
Ansor. Cinta ka Ansor, sahabat Ansor. Wa ayatun nifaq jika dicirna munafik eta bogdol Ansor, benci ka sahabat Ansor. Wabun. Ada sana Abu. Ngeskir, tenang ya. Hadasana Abu Yaman, kola Abu Yaman, ahbaruna Suhaibani Zuhri, kola Zuhri, ahbaruni Abu Idris. Aid, nama tadinya? Aidillah? Aidullah? Aidullah bin Abdullah, anak ibadah, Ubadah. Anak Ubadah bin Somit, radiyallahu anhu. Wakana jeung bukti itu Ubadah, eta syahidu Badron, anu hadir di Perang Badar. Woho jeung ada itu Ubadah, eta ahadun, ahadun, non? Nukbai Nukhobai salah sahiji kepala atau naon kepala teh maksudna teh gegeden Lailatul Aqabah dina peutingan perjanjian Aqabah. Jadi salah sahiji anu hadir dina perjanjian Aqabah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ngucap Kanjeng Nabi wa haulahu bari ari disakurilingkeun Kanjeng Nabi asobatun ari golongan min asabi ti sahabat Kanjeng Nabi. Cek Nabi ke ya, bayi'u kudu be'at ala jen kabeh, be'at. Nih kak kami, ala ala tusyriku, karena yang mual ngamusyrikin ala jen kabeh, billahi ka Gusti Allah syai'an karena hiji perkara oge. Wala tasyriku jeng ulah maling ala jen kabeh, wala taznu jeng ulah zinah ala jen kabeh, wala takturu jeng ulah sirih payah, jeng ulah mayahan ala jen kabeh, awla dakum ka pirang-pirang budak ala jen kabeh. Sama bahwa terjaman, usum mayanon ngubur koropes budak awewe enta ulah wala ta tu jeung ulah ngadatangkeun arajen kabeh bibu hutanin kalawan hoax weis hoax hoax bohong nu urang logotna hoax euy taftaruna anu jijieunan arajen kabeh hukana tubuh tan baina aidikum di antara hareupeun leungeun arajen kabeh wa arjulikum jeung antara suku arajen kabeh wala ta su jeung ulah maksiat arajen kabeh pi marupin dina kaalusan. Pohon maka sahaja mana wapa anu nyumpulan siman mingkum ti arajen kabe pajruh maka diganjaran siman eta Allahi mungguh Allah. Pohonnya sahaja mana asoba anu maksiat atau anu kena itu siman kena teh ngenaan anu diulah-ulah ternyata megawe keneh eta asoba mindalika cina itu nu kabe sayan kana hiji perkara oge pangukiba maka bakal disiksa siman pi dunia di dunia bahwa pada hari itu ukib atau siksaan eta kafaratun jadi kiparat lahu bikin siman wanya sajama nasoba anu kena kasiman min dari katina itu nukabe sayankan hiji perkara oge sumasata rotul inutupan hu kasiman salah Gusti Allah bahwa maka disiman eta ilallahi mungguh Allah insya Allah makarab Allah apa tah ngahampura Allah anu tici jama wa insya ajeng lamun karab Allah aku batah nyiksa Allah hu kasiman. Pabayana cek sah cek Ubadah pabayana tuluy beat kami sarerea ku ka Nabi ala dalika kana itu nu kabeh babun minadini eta tetep tina sapalihna agama alfiraru ari kabur minal fitani tina fitnah. Hadasana Abdullah bin Maslamah an Malikan Abdurrahman bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'ah an Abi Sa'id al-Hudri anau sayyiduna Abi Sa'id kalau ngucap Abi Sa'id kala ngucap sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusiku hampir bahasa Sundana ayat kuna yang bukti eta khairu malil muslim pang alus-alusna harta jalma Islam eta gonamun domba. Jadi pang alus-alusna harta teh domba. Domba. Tapi ya sebau anu nuturkeun itu si muslim, nuturkeun itu si muslim, maksudnya mah ngangonnya biha kana itu gonam sa'apal jibal ka puncak gunung. Jadi unggal poe teh init ka puncak gunung. Wa mawaqi'al qadri jeung kana tempat turuna hujan, tumiba atawa tumibana hujan. Naon maksudna yapiru kabur itu si muslim bidinihi kalawan mawa agamana itu si muslim minal pitani salamet atau jauh tina fitnah. Jadi arinit ka gunung teh jeung doma-doma teh pedah geus loba fitnah kitu.
Nah, jadi eta teh hampir babu kaulina gari bab nyatakeun ucapan Kanjeng Nabi. Ana a'lamukum billah. Ana ari kami eta a'lamukum pang nyaho-nyahona arajeun kabeh. Billahi ka Gusti Allah, pang kenal-kenalna jeung Allah teh kami ceuk Nabi kitu. Wa innal ma'rifat jeung saesuna ari ma'rifat nu sok dibabahasakeun eta teh fi'lul qalbi, pagawean hate. Likolillahi ta'ala sabab dawuh Allah ta'ala walaki yu'akhidukum bima kasabat kulubukum walakin yu'akhidu jeung tatapina bakal nyiksa kami Allah kum ka arajeun kabeh bima kalawan perkara kasabat anu geus gawe naon kulubukum hate arajeun kabeh ning hate bisa gawe nya dina masalah ma'rifat kitu. Hadatsana Muhammad bin Salam qala Muhammad ahbarona Abdah bin An Hisyam an Abi an Aisyah qalat Aisyah kana bukti sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza amara di mana-mana marentah Nabi hum ka sahabat amara tah marentah Nabi hum ka sahabat minal a'mali tina pirang-pirang amal bima kana perkara yutikuna anu kadugaeun itu sahabat sok titah naon anu kaduga qalu ngucap sahabat inna saesuna kami sarerea eta lasna lain kami sarerea kahayati ka sapertikeun tingkahna anjeun ya Rasulullah ya Rasulullah di sahabat teh iri ku Kanjeng Nabi sakapeung mah tuh innallaha saesuna Gusti Allah cenah qad ghafara nyata geus ngahampura Allah laka ka anjeun makana perkara taqaddama anu geus narima ti heula itu ma min dzanbika tina dosa anjeun wa ma jeung kana perkara taakhara anu narima akhir itu ma tina itu dzanbu ari Gusti mah geus dijamin ku Allah cenah bakal dihampura geus bakal asup surga ari urang sahabat henteu kitu. Payagdobu tuluy bendu ka Kanjeung Nabi. Hata yurobu saengga dikanyahokeun non al-ghadbu. Bendu pi wajhi dina raraina ka Kanjeung Nabi. Sumayaqulu teras ngucap ka Kanjeung Nabi. Inna asqakum, inna saesuna kami eta asqakum pang takwa takwana aranjeun kabeh. Wa a'lamakum jeung pang nyaho-nyahona aranjeun kabeh billahi ka Gusti Allah. Ana tegasna kami oh berarti inna asqakum saesuna pang takwa takwana aranjeun kabeh. Wa a'lamakum jeung pang nyaho-nyahona aranjeun kabeh billahi ka Gusti Allah. Ana eta kami matak meunang nu tadi kitu. Babu mah nyaritakeun jalma kariha anu mikangge wasi iman aya unda kana yang baik di siman fil kufri dina ka kuburan kamayak lu saperti keun yen mikangge wasi iman ayul kia kana yen dialungkeun itu siman pinari dina seuneu eta minal imani tina sapalihna ciri iman. Hadasana Sulaiman bin Harab qala Sulaiman hadasana Suban qata darana sallallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngucap Kanjeng Nabi salah sunah di tilu perkara eta manjal makuna anu bukti itu salah sepihit itu si iman wajah datah manggian si iman halawatal iman karena amisna ka imanan man tegesna ka hiji jalma karena anu bukti salah Gusti Allah wa rasuluh ujung utusan Allah eta ahab baluhi dipikaresep ilahi mungkus iman mimma tinimang perkara si wahuma anu salianti Allah jeng rasul waman jeng jalma ahab anu mikaresep si iman abdan ka hiji hamba la yuhibbu anu tipikaresep si man huka itu abdan illa lillah kajaba karena Allah waman jeung jalma yakrahu anu mikangge si man aya unda kana yang baik di si man fil kufri dina kakupuran ba'da id an qada dina sabada yen nyalametkeun huka si man saalo Gusti Allah kama yakrahu saperti kana mikangge si man ayyul qa kana yen dialungkeun si man pinari dina seuneu.